HP imahan, tapi model warung. Bener sih sadu. Simpanan kurang pocar. Bener. Ih sadu ieu kieu tua ge. Sistemna. Kitu urang teu ke rumah. Mantak ayeuna nanti ieu ge nu jauh. Tapi masuk ka di bahar kitu. Tapi lamun geus urang saya titikna, digratiskeun mun aya nu masang bulanan ya. Naon? Bisa narik kayaknya. Jadi ulah digratiskeun deui. Heeh, benar. Mainkeun eta oh benar eta gratis. Anu warung gratis. Cah hayang urang. Aya atau na outlet deui nu pocaran hayang jadi urang berarti ibaratkeun. Iya, iya. 500 urang. Tuh, ini wanian wah di ditu. Deket aya. Oh, sesuai tak? Tak, di dia marahnya, lurus. Bisa, timah lah. Timah lah mulai FPS-FPS PC ya, kan? Ya, berarti kurang timah lah. Marek di imah. Kayak yang penyesalan di dia, ngabung di dia marahnya, Pak. Ngabung gitu. Ya, terserah sih kumaha eta. Ngabung di dia, Pak, ini. Soalnya kan, ayah kadima pasti kapakai bing, kan? Kamu ada jauh, ayah di imah mah. Iya, kan, ya pencetan, ya, sih, yang kadima. Kan bisa narik, tak, gitu, Pak. Masih bapak-bapak. Toolbox. Toolbox saya. Kita mutang beli tang nukil. Boleh beak-beak gitu. Nah ini aku di Gurinda di kurang. Di Gurinda sih. Pun bisa, no kawas dia ya, datang dia ya, tak bodas dia ya. Kan kamera lo teh air dua, air dia yang bodas, dia harus bodas. Mungkin lo kerap ke halus, ya no. Gaya lah, gegang agung gue. Karena banyak. Kakak kanu model, kanu kayak gitu, buat kalian. Ayo ya, no. Ya mah teman gue. Tanggal. Yang bulat di dia. Tadi hari buat di dia. Ini nubek di dia om. Hah? Nubek atau di itu nubek? Terserah sih. Be anu nyabut lah. Suatu saat keharap nah, jadi ulang di dia khusus be kabe atau a kabe. Jadi seorang seling. Bisa pernah mengantisipasi saya kerusakan dan gitu ya. Jadi model orang pada ayeuna kan HTB kan sepaya nu ngahiji. Ayeuna kenop ibaratna. Ngamerepet. A BBBB. Ulah dikitu kan, Sam. Ulah. Ulah. Diselang-seling ABAB. Ngantisipasi kan kurang ge. Si HTB diganti ku nu genep. Ayeuna sangkeun nu A baru di A KB. Da mah bingung heuh bener-bener. Kan anggar nu genep teh. Jadi nu bena mah kapake. Tapi lamun nu kurang diselang-seling ABAB tiap ayeuna masang servernya ABAB mun hiji heula. Tapi kan suatu-suatu kurang diganti ku nu genep teh. Jadi ABAB teh oke nu bena. Gusto. Mana enak? Jadi mana? Ya tetap. Halo. Nah, ada boy. Halo. Ya. Ayo, sip. Halo. Halo. Tadi gelap. Nanti digulung udah ya mah. Jangan seper kan di dia. Tapi digulung udah. Bisa. Siap om. Gulung. Kita nanti awas deh. Padang gulai. Tong ieu teh, Pak. Tong ieu teh leutik teh gedean. Kalau menggulung, Abah jangan ragu-ragu. Kali saya pidurnya mah gampang. Udah deh. Oh, di pasirnya
tengah-tengah. Sebenarnya ke sana mah, yang tengah-tengah ya ukur wae ini sampai ke mana di mana. Kita mau ditek-tek, sarang ditek bahaya mah po. Sarang apa sih tuh? Ini kan anu. Heh, itu tengahnya itu kan. Iya kan, anu detik anu gede. Ini sering nak ada di dia besetnya. Sarang mulai dia kia. Sarang apa sih tuh kalau kanu iya di tengah? Soal aku ya, benar. Dia potong. Kita tanah loh, jerong. Berarti bahayanya, asli deh. Nah, ayana kadang, lamun ayana kan mengisi luhur mah ya. Kita kumapa sih? Ayo model Italian bisanya. Model Italian kan ayat ayat kawat. Oh, kawat deh. Salah netuk. Iya, iya kat tiang ya, gesit tiang ibarat kena. Kade iya lepas, lepas iya na ya. Lamun ieu lepas, ieu kudu kabel ge kudu mun disapin terang kenapa? Di ieu teh heula, dipuir-puir heula. Ya tong sapekeun muririt mun muririt, mun ieu lepas. Oh si ieu na teh muririt teh jadi kena teh kena. Jadi ieu muririt ieu na ieu. Pegat we. Ieu na pegat. Jirona teh. Bang, ho anu kieu mah. Di hola ya sub YouTube ge. Iya. Nunggu kaduhan di lah. Bung sih kayaknya itu kan langsung ke itu. Iya, ke ya. Itu ke mana? Ke tengah kamar beden ke. Pindah ke itu urang kali ya. Nah, mana? Nah, itu situ saro wae. Pada pabole itu kan itu. Kutihan. Oh. Iki ya, parem wae layar, Nak. Ah, parem. Baru mang ngawas baterai. Mantap banget. Terus saya kom. Santai itu. Kurang tinggi. Nah, siap. Ada melit kanu eta sih ke di iya. Tangkal. Oh, moal. Moal iya. Kena kawatan, Pak. Ya heula eta bajuna tukangna ge lah. Rp2. Oh, wis Rp2. Roba balangsakna. Ah, balangsakna. Iya, tetap pulang, guys. Pulang. Anjing BTS ge. Dan sakia, tak otomatis kan nyolok ke dia. Tak ayana di dia pegat kan, ibarat ni pegat lah. Ina nya. Tertutup gitu nya. Tak, iya makai step down lah. Oh step down di dia. Jadi step down lah. Jian kan wedi imah. Ayana cak, boleh cocok mukanya. Dan cocok nanti. Tak asyik kena nan, iya pegat kan lah. Tak, kaya di imah setting lah step down lah. Step down lah. Nah, bisa lah meren burak kalau di sini ada mah. Iya, iya nu in berarti nya. Iya guys 5 pol di kalau. Iya in ya. Kayak dia kan ino out nya. Step down teh. Ino out tak. Out nu kah dia. Kayak bare-bare kabar step down kan. Iya asup nak kan step down. Out meren om. Anu kalau 5 pol out nak. Eh oh, benar salah. Out nak. Out nak. Berat kena kita step down. Tak iya. Asupkan, dia mempasangkan. Kena nukar dia, nih step down, no ina. Berapa kabel? Sampai pondok masak kia. Pondok. Kan? Pondok ajang kanu. Yang kan iya. Nyesa cukup nawe lah. Sa, panjang lah. Saku mai panjang sajungko, sabaraha. Pokok nama, jangan asupkan ke dia.
Eki dia kudu sa. Oke di ujungna deui. 75 di beset deui we. Deui we amun teu pake itu teh ya. Tah. Itu kan pakai PW teh ya. Tah ayeuna kan ibarat di 12 volt. 12 volt. Otomatis kan ciga teh pegatkeun heula. Heeh. Oke nu ieu na disambung deui ka dieu. Disambungkan ieu deui. Heeh. Otomatis kan dia pegatnya ka sana. Tah engke urang kabel nu ieu di beset teh. Di beset asupna ka dieu. Gitu. Asupna ka dieu. Kita gitu, mulai dibilang di ujung biasa nama jadi sedekat kanan, dekat kanan ke akses poin lah, point, ya. Ulah di dia dicegatna, namun di itu mah, ulah dicegatna di dia di ujung, rada di ujung. Nah, iya kemudian nyuruh ke akses poin, tak, iya kemudian ke power, ke ONT, akses poin. Nah, di dia kemudian cegat, langsung ke dia, di dia cegat deh, iya deh, potong deh ke dia. Ya benar. Jadi pakai step down ya di dia. Tapi lamun akses lamun 2 SM-nya. Kurang dijemper di jero. Jadi ibarat kena iran kan di luar di DKB-nya. Heeh. Lamun 2 SM mah. Heeh. Ya, di dia SM-nya 2. Dihijikan 2 diharapna. Di lana biasa yang eueuh diharap mah biasa di tukang KB. Heeh. Nah. Ari eta cocolok ieu diharap di dia biasana. Nah. Engke mah lamun 2 SM mah mun di jemper mah. Iya, itu susah dicoak. Di ujung nak. Itu bisa dicoak. Itu usah. Oh, tidak bisa tahu. Itu kudu dicoak. Langsung colokkan, baik. Klak. Oh, langsung jadi PW kadina. Itu usah. Ica colok, iya. Itu susah makai colok deh. Lalu pol colok itu. Enggak langsung urung gimana? Langsung urung. Lagi 5 pol bareng iya. Tegangan 5 pol. Di dia nak kayak kan di dia di asupan deh. Step down. Oh. Kayak di dia teh ayah. Nang. Aya model titik-titik lah nana teh. Tangke di jumper kanu ta model ieu aya soketna deui di dia tadi dinya. Di dia geus di jumper tok tok tok. Ibarat ieu tukangna lah bahasa namanya ieu cocolok bahasana. Tadi jumper teh make dioda make naon di tengah-tengah teh make step down. Ya asupna kanu ieu ta ieu di dia. Itu usah dicabut ieu mah, teu usah dikumah saukur nempel ungkul. Tapi wayahna ulah wani-wani ya nyolokkeun kitu ibaratkeun kena harus balik dibalik sareng tadina kot jadi in gitu konsep di sina step down. Nah hari model nu dijemper kieu mah geunahna tinggal rasana tinggal klot geus langsung urung. Tapi engke di dieu teh ayeuna urang dijemper tahan 2 siki di dieu mah masih 12 pol. Masih 12 pol kan cukup urang di dieu ari kasupan nu ieu teh dijemper deui ku ieu ku step down. Kumacanan iya, tapi orang bisa. Ayeuna di jumper kieunya, tak, mun urang 2 atau 3. Nu 2 jang keselistrikan bisa ieu pareum. Nu hijina mun 3 bisa jang ke 3 iya in out. Out ka ditu di nu HTB deui apa kana naon deui gitu ibarat kana ti dieu teh nya kana ka 3 na. Kana ieu opatnya ieu teh lantai nu hijina mah normal. Nu 3 di jumper bahasana. Kana nu dua mah jang heujang ngurungkeun ieu bisi ngantisipasi air parem hiji. Listrikan aya nu ieu teh nu hijina deui bisa ieu jang ngurungkeun deui alat. Da ieu masih 12 pol di dieu teh. Ka dieu teh 12 pol. Teuing kalau ujungna mah bisi jadi 10 pol.